Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah urang sadayana tiasa patepang deui dina acara anu matu kamemet urang sadayana. Nyaeta dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita jawara raksa buana munggaran. Ayeuna kantun bagian anu ka 29. Kanu teu acan subscribe, mangga geura subscribe heula. Ngarah langkung pogor sarang sumangat ka anu nyandak ieu dongeng. Atuh ngarah teu nyangkolong dina waktu, sumangga urang lajengkeun deui pagelaran dongeng Sunda jejer carita dendam jawara raksa buana munggaran. Tumpak dungdung. Des. Caturkeun Kartika anu keur diteteanganna manehanna lompat sakaparan-paran lompat sataker kebek jiga diudag-udag ku setan. Sanggeus ngarasa jauh ninggalkeun tempat ijin jajatena raksa buana ngalawan si muka setan. Manehanna ngeureunkeun lengkahna bari hahehoh capena keranan. Geus jauh jiga nama aing ninggalkan tempat ijin jajatena kang raksa buana ngalawan si muka setan. Ngan tapi heran kunaon eta jalma anu ngomong tanpa jirim can datang wae bari mawa kang raksa buana. Mual kitu aing ditipu maku eta jalma. Nalika Kartika masih kene keur haheho alatan cape geus lelumpatan jiga diudag-udag jurig. Ujug-ujug aya anu ngajelegedeg di hareupeun Kartika. Lila kalilaan beki natrak jelas anu ngajelegedeg teh. Sing horeng si mana horeng? Eta jalma anu ngajelegedeg di hareupeun Kartika teh tetela jaka permana. Nalika Kartika nempo anu ngajelegedeg di hareupeunana teh nyaeta jaka permana. Manehanana rada mikir sakeudeung. Satuluyna ujug-ujug Kartika muncereng ka eta jalma. Hei, Andika saha sabenerna? Lamun teu salah, Andika nu pernah ngajegal kaula nalika kaula rek asup ka pilemburan deuleu dina waktu peuting-peuting dina waktu harita. Nah, Andika masih kena inget ka kaula. Kitu tanya Kartika ka eta jaka permana. Beuki lila, set katempo ku Kartika, eta jaka permana datangna teh bari manggul raksa buana anu teu inget di bumi alam. Jaka permana manehanana teu wakasan nembalan kana omongan Kartika, tapi satuluyna manehanana ngadiukeun raksa buana di luhur jukut garing tuluy didengklangkeun dina tatangkalan anu linduk iuh. Sanggeus ngadiukeun raksa buana, pok kadenge jaka permana cumarita. Keheula nyai, ulah wakasalah sangka. Nya, kuring masih kena ingat karena kejadian dina peutingan harita. Tapi sabenerna kejadian peutingan harita eta teh kasalahpahaman. Naon Andika ngomong-ngomong salah paham sagarupa? Karu Andika anu panggeulana ngajegal ka kaula. Malika kaula rek asup ka pilemburan, rek neangan tempat pikeun istirahat. Keheula, tenang heula, keku kuring dijelaskeun. Sok geura jelaskeun ayeuna, naon maksud Andika harita ngajegal kaula nalika rek asup ka pilemburan? Kieu nyai sabenerna mah. Derek-dek. Jaka permana manehanana nyaritakeun kana duduk masalah kajadian naon pangna harita. Manehanana ngahalangan Kartika pikeun asup ka jero pilemburan. Ditete di awal nepi ka akhir alesanna teh yen manehanana keur ngadagoan tilu setan nyawa anu salilana ngajungjurigan ka eta pilemburan anu nebarkeun kajahatan eujeung anu nindak sangeunahna ka orang pilemburan. Sanggeus ngarasa cukup, jaka permana ngaguar kana caritaanana langsung mungkas
karena eusi obrolanana. Tah gitu gelis sabenerna anu lumangsung kajadian dina waktu peuting harita. Jadi sabenerna kuring teh curiga kasih Nyai sabab dina peuting-peuting si Nyai make tergos bari langsung ditanya Adon Malik muncereng ka kuring dina waktu harita kitu tanyai. Atuh Kartika geus ngadenge karena penjelasan ti Jaka Permana seperti kitu, manehna unggut-unggutan satuluyna menta hampura. Unjuk-unjuk ka Jaka Permana. Oh, jadi kitunya kajadianna teh. Atuh lamun kitu mah hampura nya. Bisi salila ieu kuring geus sumudon ka Kisanak. Tapi sabenerna Kisanak teh saha teh ieu teh? Nepi ka nulungan kakak raksa buana sagarupa saha sabenerna ieu teh? Kartika Malik nanya ka Jaka Permana. Sabenerna ngaran kuring teh Jaka Permana asalna ti Gunung Halimun. Akur kuring oge jeung si Nyai jeung Kang Raksa Buana dina pada tukang ngumbara. Salila kuring turun gunung makalangan di dunia kajawaraan bari ngumbara. Kuring teh papanggih jeung tilu setan nyawa. Akur waktu nama dina peutingan harita nalika kuring keur aduh hareupan jeung si Nyai ujug-ujug aya jalma anu minta tulung. Sing horeng si mana horeng eta jalma anu minta tulung teh eukeur diranjah ku tilu setan nyawa budak parawana waktu harita. Nya kapaksa kuring harita nyampeurkeun ka eta si tilu setan nyawa. Satuluyna kuring nepi ka ijin jajatena jeung eta tilu setan nyawa nepi ka dina akhir pertarungan aya dina kaseimbangan. Antapi kuring dina waktu harita nyandangan tatu anu sakitu beratna. Sedengkeun si tilu setan nyawa mamanehanana henteu kaitung berat tatuna. Dina nalika si tilu setan nyawa rek ngalakukeun tindakan ka diri kaula, ujug-ujug diri kaula aya nu nyamber jeung nyalametkeun satuluyna kuring dibawa ti tempat ijen jajaten ku hiji jalma. Kuring teu sadarna naon harita teh keur kapiuhan teu inget di bumi alam. Ngan dinalika kuring keur kapiuhan pas hudang tina kapiuhanana kuring ngadadak aya di hiji tempat anu memang teu wawuh kuring oge ting di mana eta tempat teh. Satuluyna nalika kuring hudang tina kapiuhan kuring tatanya sing horeng si mana horeng eta tempat teh mangrupakeun hiji pilemburan anu anyar dibuka. Anu katelahna eta pilemburan teh nyaeta lembur Babad Jaya. Gening eta pilemburan anyar dibuka sabab eta pilemburan asal nama kebon anu gamblung jauh kali itu jauh kali ieu. Ngan kulantaran pangeusi pilemburan diranjah ku pihak Karaman Gagak Ireng nyaeta leuweung anu gamblung teh dibabad di luluguanan ku hiji jawara ngora anu tetela jawara ngora eta teh nyaeta Kang Raksa Buana jeung sakaligus Kang Raksa Buana anu geus nulungan kuring tina cangkerman si tilu setan nyawa dina waktu harita. Tah kitu ngaran kuring asal kuring jeung kunaon sababna kuring matak nulungan ka Kang Raksa Buana sabab intina mah kuring teh kahutangan budi, kahutangan nyawa ku Kang Raksa Buana. Kitu tah Nyai. Ke ari si Nyai teh saha teh ieu teh? Oh, berarti si Akang teh ngaranna Jaka Permana nya. Nya tuh kenalkeun ngaran kuring Kartika. Kuring ge akur sabenerna mah mata nginilu jeung Kang Raksa Buana. Pedang geus ampir ka opat 5 kalina kuring ditulungan ku Kang Raksa Buana. Nepi ka kuring danget ayeuna babarengan tuluy jeung Kang Raksa Buana. Satuluyna kuring jeung Kang Raksa Buana papanggih jeung jalma anu ngaranna
si muka setan. Anu tetela ajen pangartina lain bantrak-bantrakeun. Duh, geus kabayang jigana. Kumaha jadina? Lamun mah Kang Raksa Buana tuluy maksakeun diri ijen jajaten ngalawanan si muka setan. Antukna Kang Raksa Buana bakal cilaka. Anu satuluyna kuring bakal dicangkalak dibawa ku si muka setan. Padahal mah sabenerna kuring oge kurang ngarti naon pangna si muka setan neneangan kuring jeung hayang nyangkala kuring sagarupa. Sugan eta si Nyai, tadina kumaha boga gantar kakaitan teu atawa pakuat pakait pacuntal pacantel jeung jalma anu ngaranna si muka setan? Nepi ka si muka setan neneangan si Nyai seperti kitu. Tah eta Kang, anu jadi teu ngartina kuring teh. Sabab da perasaan mah kuring kakarak papanggih tadi we jeung eta jalma nu ngaran si muka setan teh. Jeung deui aya kaanehan deui Kang. Kaanehan naon manawi Nyai? Kaanehanana geus sababaraha lila kuring jeung Kang Raksa Buana lumaku babarengan. Aya jawara-jawara anu neneangan Kang Raksa Buana. Tapi aneh, anu ayeuna mah ngadoneangan kuring tah gitu Kang. Teuing aya naon di balik sakabeh ieu gitu. Ari kamari-kamari mah jawara teh nareangan Kang Raksa Buana, tapi si muka setan mah malah neangan kuring. Eta anu jadi teu ngarti pikeun kuring mah Kang. Nalika Kartika jeung Jaka Permana keur guntreng ngarobrol seperti kitu, katempo Raksa Buana manehanana ngerejetkeun sukuna tandaning sadar tina kapiyuhanana. Jaka Permana nempo Raksa Buana geus sadar tina kapiyuhanana, gancang nyamperkeun. Sanggeus deket celek diuk dikikireun Raksa Buana bari langsung ngaragap kana dadana Raksa Buana. Mariksa kana sakabeh anggota badan Raksa Buana, bisi nyandangan tato akibat tina tarung ijen jajaten ngalawan si muka setan. Ngantapi sanggeus dipariksa sakabeh anggota badan Raksa Buana tetela. Raksa Buana henteu nyandangan tato ngan ukur kacapean jeung kakuras tanaga lapisanana. Sanggeus bersih pariksa kitu, ganjang Jaka Permana manehanana nitah ka Raksa Buana sangkan diuksila bari nyindakepkeun jeung meureumkeun matana. Kela-kela Kang Raksa Buana ulah wakaloba gerak. Ayeuna mah gera sila heula terus sidakepkeun eta dua leungeun sareng dua sampean Akang. Satrasna peureumkeun eta kadua mata. Urang pulihkeun heula kaayaan tanaga lapisan Kang Raksa Buana anu kakuras beak lataran tarung ijen jajaten ngalawanan si muka setan Kang. Sok atuh Raksa Buana henteu kaleket gancang manehanana diuksila langsung sidakep bari meureumkeun kadua matana. Satuluyna Jaka Permana manehanana ngantelkeun kadua dampaleungeuna kana tonggong Raksa Buana. Karasa ku Raksa Buana aya geteran anu kaluar tina dampaleungeuna Jaka Permana. Lila kalilaan eta geteran teh nyaliara kana sakabeh anggota badana Raksa Buana. Karasa ngeuna jeung ngarasa pulih deui seger bugar kaayaan awakna Raksa Buana. Sabada Jaka Permana nyalurkeun tanaga lapisan kana awakna Raksa Buana. Sanggeus ngarasa cukup nyalurkeun tanaga lapisanana, Jaka Permana manehana gancang cumarita deui. Tos Kang cekap, sok ayeuna mah gerak cobian gerak-gerak badan Akang, naha masih kena anu karos atawa henteu. Atuh Raksa Buana manehana ngagerak-gerakeun badana jeung leungeuna. Karasa ayeuna mah rada ngaremplong, leungeuna geus rada harampang deui. Awakna geus ngarasa seger deui, ngarasa pulih tina leuleusna. Pok kadenge Raksa Buana cumarita, duh nuhun pisan lur, jigana lamun kidulur teu ngarawuh kuring
Bu, teuing kumaha nasib kuring lur. Tetela gening si muka setan teh. Jawara pilih tanding lain bantrak-bantrakeun ajen pangartina. Manehanana ngabogaan ilmu beduk anu teu bisa katembus ku tanaga lapisan kuring. Kitu ta lur? Nyakang sami-sami keur kaparengan kuring ngulampreng ngaliwat ka ieu patempatan. Pas nalika kuring keur lumampah ningali aya jalma anu keur ijen jajaten, kuring panasaran Kang, satuluyna nyampeurkeun tetela anu keur ijen jajaten teh nya eta Akang. Jalma anu salila ieu diteteangan ku kuring Kang. Raksa buana, manehna ngerungkeun kana tarangna. Pok kadenge cumarita. Kumaha lur, keur neangan kuring? Aya naon lur neangan kuring? Asa leuwih tambah heran ieu teh lur. Kieu Kang sabenerna mah kuring geus lila neangan Akang. Kaditu ka dieu kuring maluruh. Ayana Akang di mana? Sabab aya hal anu kudu dibejakeun ka si Akang, penting patalina jeung nyawa si Akang jeung kasalametan si Akang. Geus kitu mah derek-dek weh. Jaka permana manehanana nyaritakeun kana sagarupa hal pamanggihna nalika manehanana geus cager tina nyandangan tatu di jerona satuluyna manehanana lumampah. Ngan tapi kaparengan manehanana ngaliwat ka legok ringgit anu mana legok ringgit teh mangrupakeun hiji tempat tempat dumuk matuhna si Bargola seta. Anu tetela kibar gola seta teh mangrupakeun pupuhu tikaraman gagak ireng. Dicaritakeun deui ku Jaka Permana yen kibar gola seta teh keur ngatur siasat carana ku ngayakeun saembara saha jalma anu bisa mawa sirahna raksa buana dijagrageun ka kibar gola seta. Maka hadiahna bakal dibere emas sapeti jeung dibere kadudukan ku kibar gola seta. Ditete ti awal nepi ka akhir setiap caritaan-caritaan Jaka Permana didengekeun ku raksa buana meni dariana keranan ngabandunganna. Nya kitu deui Kartika unggut-unggutan tanda ningarti kana guaran caritaan ti Jaka Permana. Sanggeus ngarasa cukup ngaguar kana caritaanana ganjang. Jaka Permana mayana mungkas. Tah kitu Kang sabenerna mah. Jadi tadi Cikartika ngarasa heran jeung bingung nalika Akang keur lumampah diteteangan ku para jago jeung jawara ulah aneh Kang. Eta teh mangrupakeun siasat ti si kibar gola seta anu ngamaksud hayang ngabinasakeun Akang. Sabab pihak karaman gagak ireng maranehanna geus ngarasa kaganggu ku diri Akang cenah. Geus sabaraha kali manehanana keur ngayakeun tindakan tuluy jeung tuluy diganggu jeung digagalkeun ku Akang. Kitu kadenge jeung anu ka tarima ku kuring mah caritaan-caritaan ti pihak karaman gagak ireng teh Kang. Baru kitunya kakaraka harti ayeuna mah. Tah kitu Kartika ayeuna mah Akang jadi nyaho duduk masalahna. Sing horeng si mana horeng paingan loba jawara loba jago anu neneangan Akang rai. Eta teh hayang nyawa jeung sira Akang meureun kitunya rai. Nya Kang leres pisan Kang. Tapi kunaonnya gening ari si muka setan mah lain mudag jeung hayang sirah kuring. Tapi ngadon hayang nyangkala Kartika sagarupa. Sugan rai nyaho jeung apal maksud tujuan si muka setan rai. Duka tah Kang upami masalah si muka setan mah kuring kurang nyaho kana maksud jeung tujuanna naon sabenerna. Ngan anu jelas eta si muka setan lain jago bantrak-bantrakeun geuning Kang. Da jigana lamun mah kuring anu adu hareupan jeung eta si muka setan
tangtu kuring geus cilaka, Kang. Sabab ningali daya tahan jeung daya panarajangna sakitu hebat jeung luar biasa. Mangkana lamun nalika papanggih jeung bantrok kakuatan jeung si muka setan, kudu waspada jeung ati-ati, Kang. Karuh eta lur, anu mata kuring matak heran oge. Sabab kacepetan gerak si muka setan lain bantrak-bantrakeun. Bari tanaga lapisanana beuh luar biasa pisan. Jigana lamun kuring teu ditulungan ku kidulur, wah geus palastra ajal binasa ku leungeun si muka setan. Tapi syukur aya kidulur anu nulungan kuring. Lah masalah eta mah Kang nya sami-sami, Kang. Sabab akang ge pernah nulungan ka abdi dina waktu keur ijin jajaten ngalawanan si tilu setan nyawa, Kang. Keun we urang pada silih tulungan, urang silih dukung, silih rojong. Ke ari kidulur satuluyna rek ka mana ieu teh? Raksa Buana nanya ka Jaka Permana. Jaka Permana anu ditanya gancang ngajawab. Nya ari geus papanggih jeung Akang mah geus nepikeun beja anu penting anu aya pakuat pakaitna jeung kaselamatan Akang. Nya kuring rek nuluykeun di lampah, Kang. Kuring rek ngumbara, rek ngalalana. Kitu tah, Kang. Oh, nya atuh ari kitu mah. Sakali deui kuring nganuhunkeun kana pitulungna kidulur. Kuring moal poho kana kahadean jeung kaalusan pitulungna kidulur. Sugan lamun aya umur jeung sugan aya nasib urang bisa papanggih deui. Kitu nya kidulur. Kuring ge rek nuluykeun di lampah ieu teh. Ieu kuring teh keur nganter jeung ngabarengan Kartika rek naik ka puncak gunung Kiralawang. Atuh sanggeus ngarasa cukup Jaka Permana manehanana ngajelaskeun jeung nyampaikeun kana berita jeung beja anu penting anu aya pakuat pakait pacuntal pacantelna jeung kasalametan Raksa Buana. Manehanana ngamaksud rek nuluykeun deui lampahna nya eta ngumbara jeung ngalalana makalanga di dunia kajawaraan. Tuluy manehana geus kitu mah amitan ka Raksa Buana, katut ka Kartika. Atuh lamun geus kitu mah da Akang ayeuna geus katingali Ceng Hardeui. Tuluy beja anu dibawa ku kuring geus disampaikeun ka Akang. Ayeuna kuring rek seja amitan we ka Akang. Nya kitu deui ka Nyai Kartika ieu teh. Hampura nya Nyai Kartika. Bisi dina waktu ka tukang, Akang pernah ngajegal jeung ngajak ijin jajatan sagarupa ka Nyai Kartika. Sakali deui menta dihampura celak herang celak putih pokonanya Nyai Kartika. Atuh Kartika, manehana gancang nembalan. Nya Kang, sami-sami. Abi oge nyuhunkeun dihampura ka Akang sabab geus salah paham kana tindakan Akang dina waktu harita. Geus ngarasa cukup jeung geus amitan ka Raksa Buana jeung ka Kartika. Harita Jaka Permana manehanana ngaleos ninggalkeun eta patempatan. Maksud rek nuluykeun deui kana lumampahna sejama kalangan. Makalangan di dunia kajawaraan. Ngaleosna Jaka Permana dianterkeun ku paneuteupna Raksa Buana katut Kartika. Sanggeus badan Jaka Permana kahakan ku pengkolan geus teu katempo deui. Pok kadenge Raksa Buana cumarita ditujukeun ka Kartika. Hayu ah, ayeuna mah urang tuluykeun deui lampah urang. Ayeuna mah tinggal naik urang ka luhur tuh sakeudeung deui sabaraha waktu. Geus moal lila deui urang bakal nepi ka puncrut Gunung Kiralawang Kartika. Nya hayu atuh Kang, abi ge sami. Geus teu sabar ya teh Kang. Hayang geura papendak jeung jalma anu ngaran Ayang Jene. Hayang geura naroskeun Mas Alasang Aji carogena pun guru Dewi Ningrum Kang.
Atuh geus kitu mah geus ngarasa cukup raksa buana ngaistirahatkeun badana. Geus ngarasa pulih deui sakujur badana. Langsung manehanana nuluykeun lampahna deui rek naek ka puncak Gunung Kiralawang. Eta pileuweungan mangrupakeun leuweung anu memang geus aya di suku Gunung Kiralawang. Manehanana tinggal mapai-mapai jalan satapak, satuluyna naik unggah ka Gunung Kiralawang. Beuki lila, beuki nanjak, tuluy beuki nanjak. Ngan tapi kaayaan alam anu aya di Gunung Kiralawang henteu sarua jeung halna gunung-gunung anu lian. Henteu pati rarumpil teuing. Jalana henteu pati nanjak teuing. Anu ngajadikeun Kartika jeung raksa buana manehanna teu ngarasa cape. Sabab jalan anu kumanehanna ditempuh mangrupakeun jalan anu akur jeung jalan-jalan anu lian. Bari kaayaan alam eta Gunung Kiralawang mangrupakeun alam anu masih kene endah, karasa tiis jeung karasa iuh teu panas. Dina nalika raksa buana jeung Kartika lumaku rek nuju ka Gunung Kiralawang. Gancangna carita raksa buana jeung Kartika manehana geus ampir nepi ka puncak Gunung Kiralawang. Nalika raksa buana jeung Kartika keur anteng leumpang bari ngarobrol, ujug-ujug aya sora anu ngablesat muru ngarah kana dadana raksa buana. Gancang raksa buana manehanana jingkrak kagigir. Siu plos. Ngan tapi acan oge raksa buana manehanana mancuhkeun deui tangtunganna. Ujug-ujug syak syak wer wer. Aya dua deui nu ngablesat ngarah lempeng pisan. Kana dada kencak katuhuna raksa buana. Atuh kapaksa raksa buana manehanana ngajaulkeun awakna ka tukang. Satuluyna manehanana jujuralitan dua kali di luhur. Jauh, curit, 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 satuluyna, slek, slekeden. Raksa buana nincak lemah, mancuh dina tangtunganana. Kakarak oge, mancuh dina tangtunganana, geus anu ngahiung deui bangbaraan. Ngarah kana dua sukuna raksa buana. Syong! Tarik nakaranan, anu ngahiung ngarah kana dua sukuna raksa buana. Ayeuna mah raksa buana manehanna teu nyingkahan kana panarajang jalma anu teka tempo jirimna. Tapi manehanna ngabendung jeung najong kana eta nu ngahiung nyelewer tarik pisan. Syung wush seak jebret geduk des braaah. Tetela anu ngahiung bangbaraan teh mangrupakeun potongan-potongan kai anu jaman kiwari mah teu jauh beda sapertikeun kai meunang ngaragaji. Eta kai anu ngahiung teh langsung bedah beulah dipapag ku sukuna raksa buana. Sabada beulah mancawura eta kai nu ngahiung aya jirim anu ngablesat ngarah kana badana raksa buana. Siak syuk curak wush. Atu raksa buana nyadar yen dirina diserang dadakan ku jirim anu teu kanyahuan ting tiblah mana datangna. Sakilat manehna ngelokeun kana sirahna sabab puceurina diancam bahaya. Siak syuk wush lok los ngeplos. Kakarak oge manehna ngelokeun kana sirahna ujug-ujug manik deui ngarah kana tonggong raksa buana. Atu raksa buana manehna gancang ngagebluggeun awakna ka hareup syacuk geblug plos. Tajongan jirim anu ibaratkeun kalangkang ngeplos deui wae. Ngan tapi
Teu cukup nepi ka dinya wae eta jirim anu kokolebatan jiga kalangkang satuluyna nyerang ka raksa buana. Sedengkeun raksa buana masih kayaan ngadapang dileureun lemah. Atuh raksa buana gancang ngagorentelkeun awakna ka gigir belah katu. Gorentel, gorentel, gorentel. Serangan jalma anu kokolebatan ibaratkeun kalangkang ngan ukur ngahakan angin. Ngan tapi tuluy ngudag kamana ngagorentelna awak raksa buana. Atuh raksa buana kapaksa manehna kudu ngabendung kana panarajangna. Eta jalma anu kokolebatan siak syuk wer blasat geduk des geduk des. Raksa buana manehanana dina kayaan keur gogorentelan manehna kasurungkeun ku tanaga lapisan. Jalma anu kokolebatan teu katampo jirimna nyorosod manehna bari nyanggigir korosor. Ngan tapi gancang manehanana metakeun kadua sukuna satuluyna muter mui dina lemah satuluyna jregedeng. Raksa buana mancuhkeun kana tangtunganana bari luak lieuk. Kakarak oge pancu dina tangtunganana bresat deui jirim anu linghas na keranan ibaratkeun kalangkang nyerang deui ka raksa buana. Atuh kapaksa raksa buana manehana ngangeluarkeun ajian tatar banyuna nyaeta ajian kacepetan gerak anu geus nepi kana tahapan kacepetan gerak anu pinunjul ngimbangan kana kacepetan serangan ti jalma anu kokolebatan. Atuh antukna mah dua jirim pating kolebat teu bisa katempo ku panempo jalma anu biasa silih serang silih udag. Saking ku cepet-cepetna gerakan masing-masing antara jalma anu nyerang ka raksa buana jeung raksa buana nepi ka Kakartika manehanana ngablel-blelkeun matana wele teu bisa ngudag kana gerakan raksa buana jeung jalma anu nyerang ka raksa buana. Ngan tapi dina waktu buanana pating kolebar silih udag jeung silih serang raksa buana manehana ngabendung kana panarajang jalma anu ujug-ujug nyerang kamehana syak-syuk getuk des getuk des jaul jaul jaul. Dua jirim badan pating jaul ka tukang satuluyna jregedeng duanana mancuhkeun deui kana tangtunganana. Ngan tapi nalika Eyang Jeni ngobrol kitu ujug-ujug eleuh waktosna kabujeng Seep wadia balad ate official keun atuh isuk pageto urang lajengkeun deui hanca dongeng urang sadayana.